Puji sinar syukur mangga urang sanggakeun ka hadirat Allah. Salawat sinar salam mugi kasanggakeun ka junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluargana, sahabatna dugi ka urang sadayana sareng umatna anu tumut kana ajaran Rasulullah. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang sebagai kaum Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ari Ahlus Sunnah wal Jamaah teh nyaeta dina masalah fikihna urang mengikuti salah satu dina 4 madhab. Terus deui dina masalah akidah urang mengikuti ka Imam Al-Asy'ari atanapi Imam Al-Maturidi. Sareng dina masalah tasawuf urang mengikuti ka Imam Junaid Al-Baghdadi. Sehingga ya konsep al-muhafadzatu 'ala qadimis syari' wal akhdhu bil jadidil asr. Nah, di Indonesia ciri kaum Ahlus Sunnah wal Jamaah teh naon? Sok rajaban, sok muludan, sok ratiban, sok manakiban, sok tahlilan, sok yarah kubur, terus naon deui? Naon deui? Sok marhabaan, sok kunut, salian teh eta lain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Geus kitu gampang di Indonesia. Setiap anu sok rajaban, sok muludan Ahli Sunnah wal Jamaah salian eta naon beda pemahamanana. Lamun misalkan sok anu rajaban, muludan, tahlilan, ratiban, manakiban dina nafsirkeun Al-Qur'an oge sarua kabeh Pak. Tadi ta surah ajengan dina ngamanaan Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Ulama Ahli Sunnah wal Jamaah anu sok ratiban, sok manakiban, sok tahlilan sami sadayana nafsiranana. Moal nafsiran Allah aya di aras. Tapi lamun misalkan anu anti tahlil, anti rajaban, anti manakiban, anti jarahan pasti dibatkeun bahwa Allah aya di aras gitu. Jadi ulah diparebutkeun dan geus beda kamar mencara kamar teh mah. Imahna mah Islam tapi kamarna beda-beda. Tah kamar urang mah nyaeta kamar Ahlus Sunnah wal Jamaah anu sok tahlilan teh. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang rajaban dina Al-Qur'an aya kalimat subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kahiji aya kalimat subhana. Subhana teh lamun dina Alfiyah Ibnu Malik disebutkeun eta kalimat at-ta'ajjub. Maha suci. Allah muji ka anjeunna dina ayat eta. Naon margina? Margi ieu kajadian Isra Mi'raj teh sakitu kajadian anu ahengna. Tapi teu kudu kaget naon sababna ieu kajadian Isra Mi'raj disebutkeun kajadian teh merupakan salah satu mukjizat Allah. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salajengna aya kalimat asra. Asra teh hartosna yang telah memberjalankan. Kalimatna lamun cek ulama ahli alat mah disebutna mutaaddi. Jadi lain saro, lain berjalan, tapi asra yang telah memberjalankan. Saha nu memberjalankan eta Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak memiliki kekuatan apapun. Teu ngagaduhan kekuatan naon-naon walaupun levelna Nabi sareng Rasul, tapi memiliki kekuatan ketika sudah diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kumaha diberikan kekuatan Allah Subhanahu wa taala? Diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala dina kitab diterangkeun bahwa Nabi Muhammad sebelum diisrokan itu kan dibelah dadanya. Diisi 3, hiji ilmu, 2 yakin, 3 hilim. Dipersiapkan heula ilmuna, usaha ku Allah Subhanahu wa taala lewat malaikat Jibril. Kunaon sababna? Sabab akan menempuh perjalanan yang maha dahsyat. Ayeuna di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu jaraknya adalah 1.500 km. 1.500 km. Tadi saur ajengan lamun ku onta butuh 40 poe nya, butuh 40 poe. Tapi kusabab eta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah diisi dengan 3 hal tadi. Sudah dipersiapkan asra tadi usaha ku Allah Subhanahu wa taala sehingga kecepatan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu dimensinya sudah dimensi cahaya. Sedangkan cahaya menurut ulama ahli fisika adalah 350.000 km per detik. Tinggal ngabagi we Pak.
Masjidil Haram ke Palestina itu 1.500 kilometer. Ayeuna kecepatan cahaya itu 1 detik 350.000 kilometer. Jadi 1/2 lah gitu kan. 1/2 detik. Gitu kan. Urang bahasa tadi teh. Jadi dimensi Rasul itu adalah dimensi cahaya. Dimensi cahayanya disiapkan oleh Allah ketika oleh malaikat Jibril dan Mikail dibelah dadanya diisi 3 tadi. Sehingga sudah siap gitu kan. Ketika sudah siap, maka jarak antara Masjidil Haram ke Palestina itu adalah 1.500 km. Sedangkan kecepatan cahaya menurut ulama ahli fisika adalah 1 detik itu adalah 350.000 km per detik. Berarti lah misalkan ukuran kecepatan cahaya mah itu sedetik-detik acan gitu kan. Non sababna sabab jarak Masjidil Haram ke Masjid Aqsa tadi sabaraha 1.500 km. Sedangkan kecepatan cahaya 1 detiknya 350.000 km per detik. Jadi cuma 1/2 detik. Jadi 1/2 tina sadetik teh. Saparapat lagi hanteu gitu kan. Jadi di bawah saparapat detik gitu kan. Itu udah dimensi cahaya. Itu ya. Jadi tadi udah jelas Asra diberjalankan. Jadi tong boro level Kangjeng Nabi Kangjeng Rasul, level wali wae ketika sudah mendapatkan tadi teh keistimewaan dari Allah dina kitab hikam ayat Tayul Ardi hayang ka Mekah geus aya di Mekah we gitu kan. Gitu ya. Asra bi abdihi. Yang kedua, Asra bi abdihi kepada hambanya. Allah menegaskan bahwa Rasul itu adalah sebagai hamba Allah. Ketika sudah menjadi hamba Allah, sudah menjadi pilihan Allah, segala sesuatu yang tidak mungkin pasti akan terjadi. Segala sesuatu yang diinginkan pasti Allah akan kasih. Hayang naon pasti Allah diberikeun. Asal naon eta jelema sudah menjadi hamba Allah. Lamun jelema geus dikeun ka Allah hayang naon pasti dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Dikabul doana ku Allah. Ras lailan. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Dina waktu penting. Kenapa pada waktu malam? Timbul pertanyaan. Pasti mungkin punten nya panya. Ya. Lamun misalkan di pesantren atau di majelis taklim moal aya pertanyaan kos kitu. Pasti lamun di pesantren mah disebutkeun teh kawalat gitu kan. Atanapi kumaha Pak? Lamun misalkan tadi tanya memang dina ilmu makulat abi di pesantren teu meunang nanyakeun. Tapi ketika saya di kampus ya Pak, di kampus belajar ilmu perbandingan agama, abi dikirim di orang ceramah baheula jeung para ajengan. Di orang nanti istilah nama bergaul dengan para pendeta. Bergaul ka ceramah ka pendeta, ceramah deui ka eta wihara gitu kan. Dan nerangkeun dalil mah ngartieun Pak. Ada lagi anu ateis. Ateis teh tidak beragama, anti Tuhan. Dina Al-Qur'an mah disebutkeunna lamun misalkan geus maot nya maot we gitu kan. Mereka sudah tidak percaya, leuheung kene lah masih. Lain leuheungnya kumanya orang beragama mah ieu mah sudah tidak beragama. Ketika diskusi. Kenapa Anda ieu kan? Coba punten-puntennya pilih ieu mah gitu kan. Soalnya abi berdasarkan pengalaman. Di pesantren abi kada ngaji gitu kan. Ketika ngaji di pesantren nanya ka kiai oke. Nu rada aneh teh kan disebutna teh kawalat teu meunang gitu kan. Tapi ketika saya bergaul dengan para tadi kan ada program di kampus itu di Fakultas Dakwah. Istilah nama dina ayat dakwah itu kan ada yang disebut dengan mujadalah, berdebat gitu kan. Kita dihadapkan, dilatih bagaimana kita menghadapi orang-orang Nasrani. Dilatih ketika bagaimana menghadapi orang-orang ateis yang anti Tuhan. Mereka ketika nanya ke Allah di mana, banyak orang yang menjelaskan dalil Al-Quran. Islam ge encan gitu kan. Contoh kieu Pak. Anda anjeun cenah nyembah ka mana? Nyembah ka Ka'bah gitu kan.
Ai Ka'bah naon? Ka'bah naon Pak? Batu. Eta teh eta ceu orang Hindu naon bedana ceu jeung urang mah batu-batu ngebatu. Rek kumaha Pak? Rek kumaha lamun digitukeun sok? Mau bagaimana? Nah itu berarti kan tidak butuh dalil mereka. Yang butuh adalah main logika. Maka aya ilmu kaifiyat mujadalah. Singkat ulah. Lailan, kenapa dalam waktu malam? Bilih aya nu naros. Kunaon Rasul teh Israna penting henteu beurang gitu kan. Padahal lamun beurang kan bisa gitu kan. Terus tepat. Kunaon margina? Margi, Pak. Kalau misalkan terjadi kalau misalkan siang perjalanan anak, kan Rasul itu tadi dimensinya dimensi cahaya sampai ke langit ketujuh tadi kan. Lamun misalkan pada waktu siang itu sorot matahari. Matahari Pak. Matahari itu jarak dari bumi ke matahari berapa kilo? Jarak di bumi ke panon poe sabaraha? Jarak dari bumi ke matahari itu adalah 1.500.000 km. Lamun dari bumi ke bulan itu jaraknya 350.000 km. Tapi jarak dari bumi ke matahari itu adalah 1.500.000 km. Tebihan mana Pak? Tebihan ke bulan, tebihan ke panon poe. Tebihan ke bulan, tebihan ke panon poe. Ke panon poe. Jarak ke panon poe 1.500.000 km. 1 juta Pak. Sedangkan jarak dari bumi ke bulan itu adalah 350.000. Masih ribu, ratus ribu encan juta. Tapi panasnya panas mana Pak? Matahari. Panas matahari, panas bulan. Matahari. Nah, kenapa dijadikan Isra Mi'raj itu pada malam hari? Untuk tadi dia bisa menjawab. Karena Al-Quran itu kan di dalam Al-Quran Allah berfirman gitu kan, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin liulil albab. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi dan berubahnya siang dan malam itu terdapat tanda-tanda bagi orang-orang yang berpikir. Gitu kan? Afala yatadabbaruna al-Qur'an, afala taqilun. Mengapa kalian tidak berakal gitu kan? Nah, ketika Isra Mi'raj dijadikan nana siang, biasa wae kan Allah mah. Terjadinya siang biasa, tapi di Al-Qur'an lailan malam. Untuk menjawab kenapa Isra Mi'raj dilakukannya pada malam hari, lamun siang hari sorot matahari itu sangat keras Pak, tajam. Cahaya sebesar apapun pasti akan terbakar. Maka kejadian Isra Mi'raj di dalam Al-Quran digarisbawahi lailan pada waktu malam hari. Jelas kan? Jadi terjawab kan? Tadi teh apa? Bilih anu naroskeun tadi teh ada orang Islam kitanya kaum Ahlus Sunnah wal Jamaah maka ketika ditaros sami'na wa ta'ana iman. Tapi lamun ketika ada orang-orang tadi teh orang Kristen, orang Hindu, orang yang anti Tuhan gitu kan bertanya, kenapa Isra Mi'raj dilaksanakan pada malam hari, hingga siang hari? Terjawab dengan sains, dengan ilmu pengetahuan. Lailan rasanya nanti Subhanalladzi tadi subhana asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, dari masjidil haram ke masjidil aqsa. Nah, ini itu sebagai pelajaran bagi kita bahwa segala sesuatu itu akan mendapatkan mi'raj, akan naik ketika mencontoh perjalanan Rasul, yaitu dari masjid ke masjid. Mata jelema lamun hayang barokah, lamun hayang doa dikabul, salah satunya nyaeta doa di masjid. Jadi doa teh Pak aya makom doa, aya makom ijabah, aya doa ijabah, aya saah ijabah. Hiji doa ijabah, nu kadua makom ijabah, nu katilu saah ijabah. Naon ari hartina makom ijabah? Makom ijabah teh nyaeta tempat-tempat anu diijabah, dikabul bae urang. Contohna mana? Tong bisa disarwakeun antawis urang ngadoa di bumi jeung di masjid.
Naon sababna? Sabab ari masjid mah tos masuk dalam kategori makom ijabah. Tuh, ngadoana di masjid yang ijabah. Salah sawiosna. Terasna deui kumaha di Masjidil Haram makan jelas. Terasna deui aya waktu ijabah. Waktu ijabah teh waktu-waktu anu dikabul doa langsung di antawis khutbah imam anu dua nuju calik keuning imamnya. Tah dinya teh salah satu waktu ijabah. Tos netepan fardu eta teh waktu ijabah. Terasna sapertilu malam jam 3-an lah urang ngadoa waktu ijabah. Aya deui doa ijabah. Contoh misalkan kieu urang teh bade ka Bandung tapi hayang gancang itu kan kudu make naon berarti kudu make kendaraan, kudu make jalan. Tah jalanna make jalan naon supaya gancang? Jalan tol. Tah doana urang euy kudu make doa tol gitu kan. Contoh kieu lamun urang hoyong punten hoyong naon Bapak? Hoyong naon misalkan hoyong haji kan aya doana khusus. Ayeuna hoyong naon? Lamun hoyong ayeuna misalkan urang hoyong loba rezeki gitu kan. Berarti urang teh kudu ngadoa anu khusus mentar rezeki. Mah mentar ari ngadoana hayang rezeki gitu kan. Tapi ngadoana lain. Meureun urang rek ka Bandung tapi nguriling heula nepi mana mah ngan lambat meureun lami gitu kan. Kembali deui tadi teh. Jadi lamun urang hayang dikabul doa salah sawiasna nyaeta kedah di masjid. Kemajuan Islam ge kedah di masjid awalna. Tah terasna deui dina ayat Al-Qur'an surah Al-Isra ayat 1 teh singkat wae. Terasna surah ayat naon salanjutna? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Yang diberkahi dan keduanya untuk memperlihatkan tanda-tanda kekuasaan Allah. Tuh Allah teh memperlihatkan kekuasaanna gitu kan. Subhanallah gitu kan. Kekuasaan Allah diperlihatkan. Mata urang oge ya. Kekuasaan Allah diperlihatkan kieu ayeuna lamun misalkan ka Bali Pak. Bapak bade ka Bali? Bade ka Bali. Tong jauh-jauh lah Isra Mi'raj mah urusan Allah eta mah nya. Tadi teh akan subhana teh. Ayeuna kekuasaan Allah teh salah satunya teh urang, manusia. Keistimewaan manusia naon? Keistimewaan manusia nyata boga akal. Sehingga ketika punya akal maka manusia memiliki peradaban. Peradaban teh naon? Berubah Pak. Kemajuan. Contoh misalkan HP anu tadi nama messenger unggul. Ganti kana HP nu cinit-nit teh ininya harita mah ari HP-na murah ngan sapada pulsana mahal. Bisa meuli HP itu bisa meuli pulsa kan. Terus harita mah kan telepon teh kudu make kabel. Harita mah hayang ningali teh pun video call teh susah. Mahal berkembang. Terus berkembang nepikeun ka HP jadi kumaha? HP Android ya gitu kan tuh jadi terlaku nama warnet teh. Naon sebabna? Dulu makan bisnis retail, bisnis telepon lakunya. Laku tuh berkembang tuh laku. Warnet laku, ayeuna mah warnet teu laku. Naon sebabna? Cukup we gitu kan. Itu di antawisna memiliki peradaban. Salah satu di antara naon otak jelema teh. Lamun misalkan mau ke Bali, lamun ku Leumpang sabaraha heun Pak. Tapi ayeuna mah abdi ka Bali. Ka Bali jalan-jalan, Pak. Nah, naon atuh da ieu istilahna mah gitu kan. Harus ada program kita teh. Jadi kudu seimbang dunia jeung akhirat. Urang kan Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tadabbur alam. Tah naik kana kapal. Pesawat teh cuman sabaraha jam Pak ka Bali? Ka Bali sabaraha jam? Di Soekarno-Hatta ka Bali teh ukur 34 jam. Sajam teu. Jadi ukur 45 menit. Udah sampai landing tuh di Bandara Ngurah Rai Bali. Coba, Bali gegebegan di sini murah gitu. Coba. Lamun misalkan ku perjalanan biasa sabaraha jam eta? Ribuan kilo. Tapi ku otak jelema tadi teh kan linuriyahu min ayatina memperlihatkan tanda-tanda kekuasaan Allah.
tanda-tanda kekuasaan Allah teh otak jelema we ayeuna canggihna gitu kan. Jelema teh ciptaan Allah, otakna ciptaan Allah, otomatis apa yang dihasilkan oleh manusia itu adalah hakikatnya adalah ciptaan Allah. Reka bali tadi lamun kuleum sabaraha jam. Sabaraha bulanan, tapi ku otak jelema kur 45 menit nepi langsung. Ayeuna apa? Tadi teh karena manusia punya peradaban, sepuh kapungkur rek angkat jarah ke Mekah teh sabaraha dinten ngaji make kapal laut. 7 bulan. 7 bulan bayangkeun Pak. 7 bulan. Tuh, mata dijelaskan ku Allah binuriyahu min ayatina. Kekuasaan Allah, tanda-tanda kekuasaan Allah naon otak ge lemah. Ayeuna angkat ka itu sabaraha jam haji? 11. Sabaraha jam? 11. Di Soekarno Hatta ka King Abdul Aziz ka Jeddah 16 lah sana. 11 anu 8 jam. Jam 8. 8 lamun nu sabar transit heula eta mah. Transit heula. Kepalanya sebelah Jadi lamun make Emiratna langsung sabaraha jam? 8 jam. Tuh. Kepalanya 8 jam. Eta teh naon? Pesawat ciptaan saha? Ciptaan manusia. Ari manusia teh ciptaan saha? Ciptaan Allah. Karek ciptaan anak komodi lamun Allah diturun langsung berenang gitu kan. Ari urusan Isra Mi'raj bukan Allah yang langsung turun tangan. Ciptaan jelema wae gitu kan, kapal ieu. Lamun ku kendaraan biasa di Indonesia hayang mangkat haji ka itu sabaraha dinteun Pak. Sabaraha hayeun kira-kira nepi moal. Nepi ngan lila di. Wah, geus teu kabayangnya muntas lautan yang saja babal muntas gunung gitu kan. Tapi ketika oleh tadi teh kekuasaan Allah adalah manusia menciptakan pesawat di Indonesia. Hajian ke Mekah ukur 8 jam. Itu Pak nya. Jadi logikana kan itu lah. Nu tadina kudu bulan-bulan ketika ku ciptaan jelema ge make pesawat shoot gitu kan. 8 jam. Kemudian bener ayeuna Allah langsung. Kecepatanana naon tadi teh dengan ilmu fisika tadi. Kecepatannya Rasul itu dimensinya udah dimensi cahaya. Iraha disiapkeun anak tadi teh akan disiapkeun ilmu teh dibelah dadanya hatina teh diisi tilu teh. Makana kecepatanna kecepatan cahaya. Ari babarengan jeung saha? Jeung malaikat Jibril. Malaikat Jibril teh malaikat diciptakeun dina naon? Tina cahaya. Tuh gitu kan itunya. Terasna deui min ayatina innahu huwas samiul basir ditutup ku Allah diperkuat. Awalna kalimat subhana Allah muji ka anjeunna bahwa ini adalah urusanku merenjuk urang Allah. Ya urusan kaula urusan Isra Mi'raj mah nu ta'ajub gitu kan. Terasna deui ditutup ku Allah diperkuat innahu huwas samiul basir. Sesungguhnya Allah Maha innahu huwas-sami sifat sama mendengar. Sesungguhnya Allah Maha mendengar wal basir dan Maha melihat. Itu diperkuat sakjana Allah Maha mendengar dan Allah Maha melihat. Gitu. Sakitu Pak diatur nyapanya mudah-mudahan aya manfaatna dina Isra Mi'raj. Tadi Pak urang geus kudu ngalider deui lah. Geus lah yakin percaya gitu kan. Sampai Kak Rasul kan dipertemukan di langit pertama jeung saha? Jeung Nabi naon, Pak? Sareng Nabi naon? Rasul dipertemukan di langit pertama sareng Nabi Adam. Di langit kedua jeung Nabi Isa, di langit katilu jeung Nabi naon di langit katilu? Jeung Nabi Yusuf. Di langit keopat pepanggih jeung Nabi naon? Nabi Idris. Di langit kalima Rasul papanak sareng Nabi naon? Nabi Harun. Di langit kagenep Rasul papanak jeung Nabi Musa. Di langit katujuh Rasul papanak jeung Nabi naon? Nabi Ibrahim alaihi salam. Pak ye kajian secara ilmiah. Nabi Isa aya di langit kedua posisinya. Dina Al-Qur'an Allah nyebatkeun Nabi Isa teh diangkat oleh Allah di
ditaikeun ka langit. Ya, ketika pada disalib teh geuningan budak-budak diangkat ku Allah sehingga Yudas Iskariot diserupakan dengan Nabi Isa. Nah, mungkin Nabi Isa bakal turun ke alam dunia di akhir zaman bersama Imam Mahdi bakal ngelehkeun saha Dajjal teh mimpin alam dunia. Bade naros ka bapak-bapak, bapak gaduh pertarosan teu. Mungkin udah Nabi Isa kulot mantennya gitu. Gaduh pertarosan gitu Pak teu. Gaduh pertarosan gitu teu. Tah abdi mah keur baheula di ditunya tergaul teh aya bertanya, cenah menurut pandangan Islam mah Nabi Isa orang pendeta. Menurut Islam mah cenah Nabi Isa itu tidak disalib, tapi aya Kristen mah disalib teh ya. Iya. Saya jawab barita berdiskusi. Nabi Isa berdasarkan surat Al-Qur'an diangkat oleh Allah ke langit. Tidak disalib, tapi yang disalib itu adalah muridnya yang berkhianat Yudas Iskariot yang diserupakan oleh Allah dengan Nabi Isa. Akhirnya kalian Anda salib dan dianggap itu sebagai Nabi Isa. Nah, timbul pertanyaan, berapa ribu tahun di kabeh ayeuna cenah lamun umat Islam beranggapan bahwa Nabi Isa diangkat ke langit sampai hari ini udah berapa ratus ribu tahun berenang. Apalagi nanti punya keyakinan bahwa Nabi Isa akan turun lagi ke alam dunia. Kira-kira jasadnya Nabi Isa masih kuat ya? Kumaha ngawalerna Pak? Biasa ngawaler mah. Ngawaler mah. Diwaler ku Al-Qur'an udah orang Kristen Pak. Rek narima moal. Nampi moal. Oh ini dia mah yakin percayalah. Geus teu kudu dibere dalil oge, muhun percaya. Tapi mana orang Islam rek ngabugel begitu kan? Ketika ada pertanyaan seperti itu, apakah kita harus diam? Berarti lamun orang diam, berarti Islam itu tidak logik. Islam itu tidak masuk akal. Maka orang akan menyebutkan Islam. Kebetulan waktu itu ada teman rekan Nabi jurusan ilmu fisika, ahli lah dari ITB. Dia ahli dalam bidang fisika. Dia menerangkan dalam ilmu fisika, ketika seseorang ya ada di luar angkasa, gitu kan, maka tidak ada perubahan, tidak akan ada perubahan, anger gitu kan, diterangkan. Menurut ieu, jadi pendapatnya itu tidak lagi berdasarkan pendapat orang-orang muslim, tapi justru dengan pendekatan sains tadi, pendekatan intelektual, diterangkan menurut profesor ieu, menurut ahli. Nah, berdasarkan golongan maranehanana gitu kan, dia kan orang Kristen, ahli-ahli yang berpendapatnya pun orang Kristen juga. Jadi ketika seseorang berada di luar angkasa, Pak, menurut para ahli tidak akan ada perubahan. Jadi lamun misalkan Pak Haji ya gitu kan, ayeuna ditakdirkan wa Allah teh aya di luar angkasa yang hampa udara. Jadi itu bahkan tidak ada gravitasi. Ayeuna di dieu naik ka luhur, ti luhur teh murah. Kapal kamari kapal naon? Kapal naon? Anu murah teh Sriwi, aya R murah keneh teh. Murah keneh teh kamari. Murah keneh. Berdasarkan ilmu pengetahuan, ketika masih murah berarti masih ada gaya gravitasi. Masih murah ke anak, gravitasi masih ada. Tapi ketika sudah ruangan hampa udara, ngambang Pak. Kalau henteu ke anak, henteu. Lamun didinya apalagi sampai Nabi Isa tadi di langit kedua, berdasarkan sains dan teknologi, ketika seseorang berada di tata surya yang hampa udara yang tidak ada gravitasi, maka tidak akan ada perubahan. Anger gitu kan. Wah, akhirnya kan menang orang Islam. Nah, menang kumaha? Percaya nggak? Tah, cek ahli kajawab tuh Pak. Ngajawabnya kunaon Pak? Eta abdi ngajawab ke pendeta kunaon? Abdi mah lain ahli, jurusanna ge di IAIN, kebetulan di ITB kan meunangkeun mah eta gitu kan. Jadi debat mah. Jadi ngajawabna kunaon dia?
meunangna kunaon ku Al-Qur'an lain kapan debatna jeung orang Kristen. Namun misalkan orang Kristen manehna ngeluarkeun Bibelnya Injil, urang Islam nerima moal. Hayang teuing. Urang ge kitu. Manehna oge ngeluarkeun Al-Qur'an. Da teu narima gitu kan. Dan cari dapat hidayah. Tapi yang bermain tadi teh logika sains tuh akhirnya terjawab. Jadi Nabi Isa mungkin di akhir zaman turun ke alam dunia teh anger ketika jasad Nabi Isa pos kumaha diangkat ku Allah kala langit. Sebab menurut tadi rekan dari IPB percaya gitu kan, berdasarkan ilmu fisika bahwa ketika manusia berada di lingkungan alam yang tidak ada gravitasi hampa udara, maka tidak akan ada perubahan mual ngolotan mual jadi budak anger. Alhamdulillah meunang Pak. Nah, sakitunya banyak anu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna khususna kang urang sadayana. Intina nu kahiji cirina Ahlus Sunnah wal Jamaah teh nu sakumaha? Rajaban, muludan, tahlilan, ratiban, manakiban gitu kan, sholawatan. Nah eta teh nyaeta nu kitu teh Ahlus Sunnah wal Jamaah geus lah gitu kan. Gampang, simpel. Sok kunut eta Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hiji. Nu kadua, urang kedah mempertahankan tradisi ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nu tadi teh rajaban, muludan, ratiban, manakiban, tahlilan. Tong sieun Pak. Tahlilan dalilna di mana? Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Pang utama-utamana dzikir teh nyaeta kalimat la ilaha illallah. Sehingga lamun misalkan tiap ayat tahlil kudu aya kalimat la ilaha illallah. Bacakan Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tuh, ji. Nu kadua naon deui? Sok. Tadinya salat qada sore ajengan gitu kan. Aya salat qada jeung sajabana tong baru urang nu hirup. Ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah mah anu geus maot oge bisa diqadoan, Pak. Misalkan ieu kolot urang geus maot encan haji, hayang dihajikeun bisa. Badal haji. Kolot urang encan naon? Encan kurban, encan eka. Hayang urang boga rezeki ngurbanan jeung ekahan. Biasa henteu? Bisa, Pak. Tuh. Ayeuna misalkan kolot urang geus maot urang hayang sedekah pahalana keur kolot urang nepi moal. Nepi ceuk saha eta? Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalil namana Rasul ditaruh ku sahabat. Ya Rasulullah, inna ummi tuwfiyat atan fa'uha ila tasaddaqtu anha. Ya Rasulullah, saenyana ibu abdi tos maot, apakah mere manfaat? Aya manfaatna? Lamun abdi sedekah pahalana ditujukeun ke ibu abdi. Qala ngawal Rasul, "Na'am, ya bermanfaat." Oh, kitunya. Matak lamun gaduh sepuh geus ngantunkeun encan kurban, encan ekah, sok meunang kurbanan ekahan ku urang. Ayeuna urang tos haji, tos umroh, gaduh sepuh geus maot can haji, can umroh tiasa dihajikeun di umrohkeun. Dihajikeun namina naon namina? Badal haji mayarna 7,5 juta tinggal ka KWH gitu kan. Gitu. Sakitu anu kapihaturnya, mudah-mudahan aya manfaatna. Kanggo urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.